Bismillahirrahmanirrahim. Wa fa'ilun ma'fi'lihi alladhi shadar wal mubtada ma'amalahu minal khobar ka'angta yang diwal fata bidari wa bani qara wa za'abuhu qari. Wa fa'ilun sareng anu khobarna rupa fa'il ma'a fi'lihi sarta fi'ilna itu fa'il. Alladzi sodaro anu kaluar itu fa'il. Tina fi'il anu kaluar itu fa'il tina fi'il. Fal mubtada sareng khobar mubtada ma'ama sartana perkara lahu anu pikeun itu mubtada. Minal khobari nyatana tina khobar ka angta seperti lapan angta ingdi. Angta ari anjeun, ingdi eta tetep disandingan abdi. Wal fata sareng ari jalma ngora atau pamuda eta bidari tetep di imah abdi. Wabeni sareng ari anak lalaki abdi. Eta koro maca itu si ibni. Waza sareng ari ieu jalma lalaki eta abuhu bapana itu za, bapana itu si za. Eta qoriun jalma nu maca. Kana wa akhwatuha irfa bika nal mubtadas man wal khobar bihan siban ka kana zaidun za basor. Kana ari ieu eta bab nerangkeun kana wa akhwatuha jeung pirang-pirang dulurna kana. Irfa ropakeun ku anjeun bikana ku kana al mubtada kana mubtada isman bari jadi isim nakan. Loncat wansiban wansiban jeung nganasobkeun nyaan anjeun. Al khobaro kana khobar biha ku kana
Kakana Zaidun dza basorin, seperti pilafat kana Zaidun dza basorin. Kana kabuktian saha Zaidun Zaid eta dza basorin jalma anu ngabogaan paningal hate, jalma anu ngabogaan paningal hate. Kadzaka adhazallas bata amsa wa hakadza asbaha syara laisa. Kadzaka eta sapertikeun nya kitu deui kana adha ari pad adha gola urang balapan gola bata amsa waha yang ingat-ingat kada eta sapertikeun mazkur min adha gola bata amsa asbaha ari lapad asbaha soro laisa fatia wang fakka wazala ma'a bariha serta lapan bariha arba'uha ari ieu kalimah nopat loncat eta tadi'u jadi jelas atau jadi pertela itu arba. Min ba'din nafyin tina samemehna tina saba'da nafi. Min ba'din nafyin tina saba'da nafi. Kadzaka eta sapertikeun nya kitu di arba'ah. Dama hari lapad dama ba'dama bari sabari tumiba santos lapad ma zarfiyati anu bangsa zarfiyah itu ma bangsa dzaraf itu ma wahya sareng ari ma zarfiyah eta allati huruf takunu anu kabuktian itu allati eta masdariyatan anu bangsa masdariyah itu allati wa kullu ma saraftahu mimma sabaq min masdarin wa ghairihi bihi iltahaq kakun sadiqon la takun mujafiyan wangzur li kauni musbihan muwafiya wa kullu ma sareng ari setiap fi'il sorofta anu nasrif anjeun hu kana itu emak mimatina fi'il sabaqo anu geus kalewat eta emak
min masdarin nyatana tina masdar wa ghairihi jeung salianti masdar wihi kalawan mimma sabako mimma sabak atau ku mimma sabak eta iltahaqo ngakuran itu kulluma kakun sodikon seperti lapan kun sodikon kun bukti anjen eta sodikon jalma anu bener latakun ulah kabuktian anjen eta mujahian jalma anu bangor wangzur yang ningali anjen likauni kana kabuktian abdi eta musbihan jadi abdi anu jadi abdi eta muwafian jalma anu nepatan janji